Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da. Guar munggaran nuklar jadi cimata nyamangsa narata cinta antara hamba manusia. Beber layar tarik jangkar mungkas alam lalagasan nepungkeun janji pasini nu dipatri ku jatuh krami antawis pameget istri nulan nyonto Kangjeng Nabi. Cunuk waktu nyemut catur nyungsi pasini birahi subaya anu tiheula munggaran pakait ati sejasili pikaheman sangsang badan titip diri demugi kauntun tipung laksana paneja ati. Subaya anu tiheula geus moal galideur deui siloka kang kalung kembang mangle tawis nangah hiji sagagang kembang kaheman saranggeui kembang kadedeh. Ingkang rayi anu sejangambah sagara ngarumah tangga neleman leuwi ngalaki rabi diabrul-abrul ku dulur diabring-abring ku kadang wargi tong jejerih lamun seug meunang kapeurih sing bisa nadah musibah ku kecap sadrah miwah hamdalah. Dina nyacasna keratas bodas hidep duaan anaking sejangotretkeun karetengning ati nu disaluyukeun jeung mangsa ayeuna. Mangsa nu pinuh ku kacinta, wanci nu pinuh ku birahi, lamunan anu ngejentulir gunung-gunung belah kidul lindu ieu matak timpuh sakolebat na ingetan lalakon mangsa katukang. Anjeun duaan melesatkeun gondewa kanyaah wirehing rumah tangga deuk dibubuh ku sifat asah asih jeung asuh. Malah mandar rumah tangga hidup duaan sing rapih ulah ripuh komodai lamun ropoh. Para asatid asatidah kori-kori ah mubalig mubaligo hormatin sim kuring guruanin pikin sim kuring. Ais pangampih pupuhu lemur tikawit kades kadus RWRT BPD lebe tur LPMD. Ibu miwah bapak sadaya nulenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun tukang dagang neangan untung, lamun tukang tani neangan hasil, ari ibu pangaosan neangan naon. Kade datang ka dia tapi bingung. Tukang dagang neangan untung, tukang tani neangan hasil, ari ibu pangaosan neangan naon. Heuh bisi salah niat. Kunaon mang make jeung dagang neangan untung? Kunaon mang make jeung tani neangan hasil? Talemun ibu aya nu nanya kunaon make jeung pangaosan neangan naon? Elmu heuh bisi pincu. Cek ibu nu diteangan tina pengajian teh adalah elmu. Nu jadi pertanyaan al ilmu nur ari elmu teh cahaya geus kaoncoran acan urang ku elmu urang jawabanana acan. Kabeh ge apal elmu tahajud geuning unggal peuting ngadon harees. Kabeh ge nyaho ilmu sodakoh infak kudu bageur tapi kenyataan nyeun masjid sataun teu beres-beres. Kabeh ge apal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga ulah pasea tapi naha sok aya medeng hal hate berarti lamun kitu boro-boro ngoncoran batur ilmu urang teh ngoncoran awak urang ge can pati bisa. Tanya ka sim kuring sarua. Bab rumah tangga geus molotok dina sirah tapi panepi ka detik ayeuna can ngasaan di baeudan pamajikan. Nah, dacan gableg. Berarti ilmu teh boro-boro ngoncoran batur, ngoncoran awak sorangan ge can pati bisa. Matak sifat jelema mah hiji. Entong deuk ngewa ka jelema salah, tong resep ka jelema bener. Jijing ye. Tong ngewa ka jelema salah, tong resep ka nu bener. Nah, jelema teh cicing dina hiji darajat. Kadang ayeuna salah isuk bisa bener, kadang ayeuna bener isuk bisa salah. Ibu kernyaah kasalaki pan rido nyebut bebeb kasalaki teh da kernyaah. Tahun hareup ragrag talak pangih di uleman keur pakaleng-kaleng jeung maru naha eudeuk ibu nyebut bebeb keneh moal kumaha ceuk ibu si bedul. Tina bebeb jadi bedul jelema teh cicing dina hiji daraja. Ibu tiba reto nepi ka ayeuna lalajo kuring ceramah kieu. Kopiah henteu, gamis henteu, sorban henteu. Tapi entong waka monis, tahun hareup ulem deui eudeuk.
Dek di udeng, dek di gamis, dek di sorban. Ngan ibu bakal boga penyakit. Kuma cek ibu bakal ayah bahasa eleh leheng. Nah, da jelema keluar tina tetekon kabiasaan. Mata hadirin kaum muslimin, tong ngewa ka jelema salah, tong resep ka jelema bener. Naon sababna urang make jeung kudu ngewa ka nu salah, nu salahna baturna urang nu ngewana. Jeung anu benerna ge baturna urang nu resepna, teu saeutik jelema bener cilaka ku benerna sombong bebeneranana lantaran loba teuing nu ngadewa-dewakeunana. Teu saeutik jelema salah mung ancurup kana bener lantaran geus kagok disebut salah ku batur. Mata hakikat nungaran hirup mah jelema salah bakal bener, jelema bener bakal salah. Tong keung ku jelema salah, nu salah mah tiga berusna kana bener. Nu kudu keung mah jelema bener, tiga berusna kana heu eta. Jeung anu paling paur batur salah urang miluan. Batur nu salahna urang sok miluan kana salah batur, kunaon ku ngomongkeun kasalahan batur atuh sarua ngagibah, berarti doraka teh duanana. Padahal nungaran hakikat hirup lalajoan. Da ibu ge bisa balik rumah tangga lantaran lalajo batur saralah. Deredeg tetangga teh gurger pasaya wae. Na ibu deuk nurutan jiga si itu moal. Kumaha cek ibu kasalaki? Pak urang mah ulah pasaya wae jiga si itu. Kuat gandeng cek ibu teh. Kumaha cek salaki? Heueuh, tapi aneh pasaya tapi loba budak. Kumaha cek salakina? Heueuh, ngan tempo budakna harasnya beungeut da meureun nyeuna bari awut-awutan. Gening eta urang bisa bener teh lantaran lalajo batur nu salah. Matak nu ngaran hakikat hirup kabeh oge gambaran jeung enteung. Batur cilaka ku salahna enteung keur urang supaya urang teu tigebrus kana jurang nu sarua. Lamun kuring pak teu dibere kasibukan ku Gusti Allah, cantang tu kuring bageur. Matak lamun poe ayeuna aya nu nyebut aduh si soleh si bageur ah teu ngaku. Nah, cantang tu lamun kuring sifatna cicing di imah, nganggur, teu boga pagawean, teu sibuk ka ditu, teu sibuk ka dieu, ah kadang-kadang mah jigana baong. Jadi bageurna hiji jelema teh ternyata aya waktu anu ku Allah dibikeun supaya si eta sibuk dina kaalusan sehingga teu moncor samenit-menit acan dina kagorengan. Matak godaan anu paling gede adalah nu nganggur. Da ibu ge daek ngomongkeun batur teh ku eueuh gawe di sawah. Dari kerdiga mempirah ku ngomongkan batur. Matak perlu bersyukur ku ngaran sibuk. Jalma nu bisa gitu iwalti jelema nu kosong hate. Matak hakikat hirup mah sing bisa ngosong. Bibir kudu kosong, hate kudu kosong. Lamun jelema bibirna kosong da salamat atuh hirup teh. Pancek hadis oge salamatul insan min hifdzil lisan, salamatna jelema gumantung bisa jeung teuna ngajaga letahna. Matak batur nyabok urang teh debongan urang sok ngaledek batur. Dalamun urang nejempe mah teu loba hunaan, ngahina, ngaledek, nyaci, da insa Allah salamet, Pak. Ai urang mah nyata bibir teh sok dieusian ku cacian. Kurumun jelema jangkung ti mana taraje. Lol jelema montok betekok bari ponok ieu teh awak atawa dreum. Atuh puguh itu nyokot pager jebrod kana tarang urang jadi batur nenggel urang teh lain kahayangna, tapi bongan bibir urang dieusian ku cacianana. Kadua nu kudu kosong teh hate. Jelema nu kosong hate na boro-boro ti kiai, boro-boro ti santri, boro-boro ti ajengan, anjing sekalipun asal kosong hate, ternyata anjing bisa jadi guru keur ibu, guru keur kuring, sakadang anjing. Tak omat anjing ulah di posprit, komo di baledog mah karunya. Da dunya teh teu heurin ku anjing henteu. Padahal anjing anakna opat tapi dunya teh heurin, ari ibu anak dua geus heurin kieu. Naon make jeung megatkeun nyawa anjing? Oda najis, najis bener diciptakan tapi alat media pikeun urang guguru karena sakadar anjing. Palebah mana urang kudu guguru na kuring di logawa ayan merah anjing, tiap ayah anjing kuring melentong, punten we cinta buun guru ka anjing. Kumecek tetangga rada gelo. Nah cinta wani nyebut nu gelo manya guru na anjing, ah kali-kali mah urang pa guguru we ka anjing. Palebah mana guguru ka anjing, sa najis najis na baham anjing masih kena bisa dikumbah ku tujuh kali kalau mereka taneuh, tapi najis na baham manusia mun geus nyerikeun hate batur leungeun pa antol awak pa deukeut hate rujat saumur-umur cai jeung taneuh nu mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur. Matak nu kudu ku urang dijaga nu kieu patut. Heeh ya. Tuh, matak beres ti dieu, bubar ti dieu, panggih jeung anjing. Rengku punten pun guru. Insya Allah disebut nu gelo kabeh.
Allah nyiptakan awak ibu jeung awak kuring pantina opat unsur taneuh, cai, angin, seuneu. Quran ku Allah diciptakan tina opat ilmu lapad, makna, matan, maknawi. Alam dunia ge kidul, kaler, kulon, wetan. Matak nungaran hirup papat kalima pancer. Opat teh batur, pancerna awak urang. Badi batur ngajian urang nalika urang mampu ngajianan batur. Batur ngahargaan urang teh nalika urang bisa ngahargaan batur. Batur baeud ka urang teh nalika urang sok buat baeud ka batur. Heueuh lur. Papat kalima pancer teh batur nu opatna, urang pancerna. Matak urang Sunda mah pinter, lamun nunjuk ka batur tong make curug ku opat. Kieu. Da opat batur teh. Hayu urang mah kieu. Ka pamajikan ge anjir kuat jiga nyarekan. Kerena orang Sunda. Kusabab awak ibu tina opat maka guguru ibu teh tina opat rupa, tina taneuh, tina cai, tina angin, tina seuneu. Jelema kajen teu bisa maca Quran, pa amal bakal hade lamun guguru tina taneuh. Loba jelema lekoh maca Qur'anna tapi tawadu leungit teu guguru tina taneuh, ari taneuh teu boga panyakit dendam, diidek, dileyek. Halodo genep bulan, nolol hujan sapoe, tempo jukut hejo deui. Tempo tutut hirup deui, tempo lauk nyampak deui, tempo pare jadi deui. Artina taneuh teu boga panyakit dendam. Matak lamun di dieu ya di dieu, aya jelema nu boga panyakit dendaman wae ka batur baeut geus 7 tahun haben, berarti si eta sipatna taneuh sengketa. Komo nu haseum beungeut jigana taneuh kuburan. Na teu bisa urang ngahargaan batur, na teu bisa urang ngamaklum ka goreng patutan batur, na teu bisa urang ngahampura kana kasalahan batur. Nalika batur keur boga salah ka urang, geuwat hampura. Hiji waktu urang nu bakal boga salah ka batur, hese si itu ngahampura. Bongan urang. Bener ya. Tina taneuh. Naek deui kana cai. Penet cai ku bapa, panaek ka luhur. Penet deui rembes ka handap, penet deui cai sifatna dupak. Artina nyieun kahadean ulah karena batu resep. Nyieun kahadean tong kahalangan kunu ngewa, urusan bener, urusan resep jeung ngewa itu hakna hatena masing-masing. Ya kuring datang ka dieu teh hayang dipika resep, jeung moal nolak nalika dipika ngewa gumantung hatena masing-masing. Aya we nu resep berarti hatena kalipu dan ku karesep, aya nu ngewa boga masalah naon ibu jeung kuring dipika ijin ka kuring. Gumantung hate geuning hirup mah. Matak hirup mah kudu merdeka. Ayo jelema nu teu merdeka mah nyata kitu, teu kaupan, cebukan, punungan, batur maju, nyeri hulu. Hate dieusian. Tina cai teh urang kudu guguru. Nyieun kaalusan ulah pedah dipikaresep batur, nyieun kaalusan tong kahalangan kunu ngewa ka batur. Sanajan teu urusan alus, nyieun alus teu urusan jeung ibu, kuring nyieun alus teu urusan jeung bapa, tapi nyieun alus urusanana kuring jeung Gusti Allah. Matak jelema nu alus mah teu hayang dipuji batur, da teu urusan. Ah, ieu ceramah teh asup tekena hate teh. Beda we ungut-ungutan. Ayeuna balikeun kana awak urang, urang mah nyieun kaalusan teh jujur. Urusanana jeung batur sahingga batur teu nuhun, batur teu muji, medenghal hate. Naha da hayangna lapad nuhun. Heueuh nya. Tapi lamun jelema sifatna nyieun kaalusan karena Allah, mangsa bodo pak deuk ditarimakeun heug dina henteu ge mangsa bodo. Ibarat salaki barang bere ka pamajikan deuk ditampa manga deuk henteu ge, nu penting urang geus mere rasiko beres. Moal aya amek moal lamun hirup kitu. Matak cai mah sifatna ge kalem, tenang, jongjon, tiis. Matak sifat hirup teh kudu kalem. Nying hareupan permasalahan hirup kalem ku kagoreng patutan batur, kudu kalem nalika batur keur salah, tenang aya keneh waktu isuk pikeun ngomean si eta. Tenang ibu jalan rajet, suatu saat bakal diomean keun ayeuna. Nu daragang baligo pagede-gede alus omongna mah ngan teuing waduh henteu mah teu apa. Nya heueuh nya. Ayeuna balikeun kana awak ibu. Aban awak ibu ge bareto saha anu baheula nu sok bebuguhan dina poek teh. Saha? Saha anu baheula ulin-ulinan jeung salaki nu ayeuna lalajo wayang balik tengah peuting teh saha? Ieu teh balikeun kana awak ibu, hiji waktu urang bakal mangihan jelema sarupa kitu, tong sok diomongkeun, tong sok dibisani, balik kana awak, aing pisan. Matak naon lamun jadikeun batur ukuran urang?
Ari bapak keur salat mah da heueuh saleh atuh. Ayeuna keur pangaosan, eueuh jelema nu teu saleh, saroleh tuh di tempo teh. Da engke, Pak, bubarna ti dieu, angeusna maca Quran, angeusna ti masjid, tah salah teh bararijil. Baraho kitu. Tapi ku sakitu ge untung kan. Cai naik deui hirup jelema tina seuneu. Ari seuneu teh kan panas. Balikeun kana awak ibu, balikeun kana awak kuring. Ibu bakal salamet, kuring bakal salamet. Lamun guguru tina seuneu geus apal seuneu teh panas, na make jeung dicabak atuh. Artina seuneu teh panas, balikeun kana hate. Tong sok kapanasan diri ku milik batur, tong karerab awak ku harta batur. Di dinya salamet hirup. Da cirina jelema nu panasana batur nu hajatna urang nanya modalna deuk naon. Pun lanceuk pun dulur ti babakan ngawinkeun budakna ka dieu. Pan sok loba sabaraha mas kawinna deuk naon lamun apa? Kepo. Artina jelema kepo kana urusan batur, artina boga panyakit, panyakitna hate tuluy mun geus nyaho deuk naon. Deuk diomong-omong kadon namahan beuki dosa. Matak cek bahasa kuring, tong sok kajebak ku kasalahan batur. Batur nu salahna, urang nanu ngomongkeunana, dorakana ge dua nana. Kumacek agama, ibu boga aib, bapa boga aib, tutupan aib ibu, tutupan aib bapa. Suatu saat kuring nu boga aib, maka ibu jeung bapa bakal mampu nutupan aib kuring, sabab kuring ge mampu nutupan aib bapa. Paingan poe ayeuna ngadon silih bongkar kana aib, da eta atuh ngomongna aib batur teh dar dibahasna jumaahan. Well, ya. Sadio anjir atuh da. Yo. Ari ibu nyamper pangajian nahanu osok nahanu tara. Cici. Ibu nyamper pangaosan kanu osok kanu tara. Kanu osok. Padahal cek akal nu osok mah teu kudu disamper, da osok. Da hakikat nu kudu disamper mah nu tara, Pak. Tah pertanyaanana, nahanu tara tara disamper. Tah kitu urang beda jeung Nabi teh. Nabi 23 tahun ngajakan jelema can daek mah tuluy diajak. Ayeuna ibu ngajak iraha jub nyebut kedul ka batur, berarti urang mah suudon haben. Lebok kadinya. Heeh nya. Berarti geuning batur salah teh urang karena urang teu katempo bener. Batur kedul teh karena urang teu katempo daek. Batur cicing dina hirup ngaco karena urang teu katempo hirup bener. Mata urusan bener mah lain kudu diaku tapi bener mah dibuktikeun. Hese anjir ya ceramah teh. Oh, daya mah lalakon hirup atuh Pak. Bener nya lalakon hirup. Jeung sararea bakal unggeuk da heuh kitu pan sararea. Jadi dosa teh urang mah majarkeun teh teu tahajud gitu tah. Telat salat dosa teh eta we nu kararitu padahal mah lain. Urusan telat salat mah kumaha bapak jeung kumaha ibu. Lain, urusan dosa mah tah nu bijil tina hate masing-masing. Matak sok gugur tina seuneu tong kapanasan ku milik batu. Naik deui kana angin. Lamun isuk jaga ningge tuh aya bukades datang ka dieu wayahna urang jigud sari. Ngampi heula atawa ngungsi heula ka mana we? Ieu we lah kalogawa. Nacing teh bumek jeung diteutah ngungsi jam 10 rek aya angin puting beliung. Juga deg-deg ibu sieun ku angin puting beliung. Ibu init kalau gawa datang ka dieu salamet awak ibu salamet. Tapi hiji jelema nu moal salamet. Klien ku angin nu gede tapi angin nu leutik nu ngahiliwir. Tak ieu daratang bari peuting. Pan ieu angin keur ngahiliwir leket aing we tunuh. Teu saha eutik pan loba nu cilaka gubrak tina korsi. Ya dah teu kunaon eta ku angin leutik. Bapak isuk macul. Tekul macul, beres macul, barang dahar, geus dahar, tuluy udud, tuluy ngopi, lol angin leutik, gebrus karena susukan. Ternyata jelema Pak, nu ngahina, nu ngaledek, nu nyaci, nu ngamaki, tong pernah dianggap itu musuh urang. Sabenerna musuh nu paling nyata, tah awak sorangan. Heueuhnya. Na aya jelema nu nyarek pangaosan. Aya eueuh. Na atuh nu datangan sakieu. Nah ayah jelema nu nyarek sholat subuh setengah lima sugan hohoak awas lamun sholat subuh setengah lima komok ke masjid tingali di pantai. Oh, pan. Nah masjid karoso
Berarti nu ngahina, nu ngaledek, nu nyaci, nu maki lain musuh urang, lain hakikat nama Allah keur ngagenggeureuhkeun kana awak urang supaya urang narima kana perkara nu terjadi ka awak urang. Wah, anjir, ilmu kieu teh mahal atuh. Jeung jarang deuh. Da urang mah nu ngahina musuh, nu ngaledek musuh, nu mitnah musuh, mata kening diontrog, tuluy di RT-keun, 7 tahun teu patanya kalah kana nambahan musuh. Coba lamun nu ngahina, nu ngaledek, nu nyaci, lain musuh urang. Musuh urang nu sabenerna tah awak sorangan. Heeh ye. Banungan di Palestina panen teh keur perang di Israel. Kunaon orang Palestina make jeung merangan Israel? Masjidil Aqsa dianjurkeun nepi ka dijaga ku Israel. Ulah asup ka masjid, tapi hebatna urang Palestina nyawa ditanonkeun melaan ka masjid. Urang dieu na aya masjid nu ngajaga. Nepi ka nu ka masjid di kadek aya eueuh. Heuna atuh kararoso. Tuluy geuning ti ayeuna teh Allahu Akbar, jihad euy ka Palestina. Cing teh mang bisa nyeklan bedil bujeng-bujeng. Tuluy cing teh kana naon, kana kapal, kana mobil, mapah modar nepi ka daya kolot ge. Tong sok ngarerepot urang ditu atuh. Jadi jihad keur ibu, jihad keur guring, masjid pinuhan, pangajian leukeunan, Quran buka, hadis aji, jeung tatangga alus, jihad keur urang. Lain wae jeung ngingki ka Palestina. Ngadon repotin urang ditu. Bedil eueuh, bekal teu boga. Bari posisi kondisi hate urang teh aduh anjir. Lol musuh teh moal teu kitu atuh. Itu mah geus siap jeung nyawana, Pak, orang Palestina siap ngorbankeun nyawana. Coba urang ngabangun masjid sataun teu angeus-angeus berarti teu siap ngorbankeun hartana. Heeh. Matak tong sok popolontongan mah geus jeung hayu Palestina. Wah, jiga geus aral. Lalakon hirup tina opat rupa. Tamata kadirin kaum muslimin, hirup nu bisa kitu iwal ti jelema nu bisa ngosongkeun hate. Jelema nu kosong hate bakal sanggup dicician, lamun jelema geus ngarasa boga ku ilmu, hampura. Moal bisa ngadenge pandangan batur, moal bisa narima ilmu batur, moal bisa narima kana kanyataan batur, diri ngarasa bisa, diri ngarasa mampu, diri ngarasa aya nu akhirna nolak kana ilmu batur. Nu paling baur aya we bahasa siksik melik sulit ati goreng pucus. Akhirna ngaragragkeun darajat batur ku digogorengna eta awak batur. Yeah. Nah, ngulum ustadnana kawin ge acan, kunaon eta hate? Teu urusan, bro, ceramah jeung kawin mah teu urusan. Mata kuring lamun ka uleman sok hoream teh naon teh sok aya bapak-bapak, ira acan bade nyusul, kuat amek anjir. Ada hiji waktu aya nu maot kuring datang si eta datang, kumaha cek kuring? Bah, ira rek nyusul, cebrot teh nonyok kana irung. Artina bab nu kitu mah teu bisa ditangtukeun ku akal urang. Heuh ya, Bu. Geus heula nepi ka dinya. Ayeuna masuk kana Quran. Al-Qur'an teh kawengku ku opat ref, ku opat ilmu. Lapad, makna, matan, maknawi. Lapad-lapadna makna artina, matan eusina maknawi tujuanana. Urang nu hadir di ieu tempat deuk ustadna, deuk kiyaina maca Quran karek nepi ka mana? Karek nepi kana lapadna, tapi naha karek bisa lapad nepi ka uduh eta sirah geus jiga domba ateul babadug bari lamun ditanya karek nyaho kana lapad can katempo ku batur dina praktek hirupna. Bener teu? Sodako, sodako, si eta panggeulan anu mumul sodako. Cicing ieu teh rada keuna ceramah teh ulah dikira. Parangaosan ibu, nuntut ilmu, nuntut ilmu. Heueuh hatena gumantung ustadna. Ustad nu sahate jeung manehna datang panghulana. Ningang ka ustad nu teu sahate, eh nanaunan kudu datang ngadeng si eta nya cik aing oge. Bener teh. Ulah-ulah nganilai batur pedah teu ka masjid, tong nganilai batur pedah teu ka tempo di kopeah, tong nganilai batur pedah teu ngingki ka masjid. Sabab urang lain malaikat nurek nyatet amal batur, bisa jadi hareupeun Allah aya amal ibadah anu urang teu apal nu disumputkeun ku si eta. Naon cing? Nu tahajud mah kaciri atuh ibadahna ge. Pangaosan kieu kaciri. Kamarana ibu ngaos kaciri.
tapi ayah ibadah nutuk kaciri jeung teu sadar. Selang batur di pipir urang, tuluy eta selang teh lesot ku ibu teh dipang menerkeun. Nah eudeuk ibu bebeja tuluy datang kana boga selang ku urang dibenerkeun moal. Hareupeun Allah ieu teh amal leutik tapi pahalana jadi amal gede. Jadi urang mah teu kudu hayang ka surga teh teu kudu neangan amal nu gede da can bisa teh. Nu leutik-leutik ge gunukeun. Nu miskin mere duit ka masjid 5.000 jeung nu beunghar mere duit 2 juta. Cing kira-kira Pak, nu miskin deuk protes lamun teu diumumkeun. Pa DKM umumkeun mak pan 5.000. Ngerakeun. Coba nu beunghar mere 2 juta teu diumumkeun apa jumaah protes. Umumkeun 2 juta. Leungit hareupeun Allah. Matak entong ngalalawodehkeun perkara nu leutik hareupeun Allah manu dijamin adalah ikhlasna hate katimbang gede tapi medenghel hate hayang kapuji batur. Geus unggeuk deui euy. Tapi da ieu teh ceramah kieu teh heupan kalakuan sararea. Sok we aku ku sararea heueuh teh. Bener Pak itu. Lamun urang geus salat nempo teh batur we gitu. Matak nu ngaran hakikat hirup dina Islam mah lain nu kudu diomean teh lain awak. Hate. Deui ge awak mah ah gareulis kieu. Wedak kana bibir beureum. Heuh alus we. Ngan kudu bareng atuh jeung amis budi. Deui teh saeutik teh kajadian wedakna kana bibirna beureum hasumpah matuk dikukut. Nah batur rek ngaragangan wedakna da moal. Batur ngahargaan lipstikna da moal, tapi batur bakal ngahargaan karena akhlakna. Heeh. Matak nu kudu ku urang dirawutan teh ieu tah, eusi hate. Lain awak ku dialusan. Teh ieu ibu ngareneng atuh. Awakna. Na ngareneng jeung hate teuy. Da teu saeutik bubar pangajian ge tiung nyengsol batur jadi omong. Berarti awak ngareneng hate mah keur ngacacang neangan ka gorengan. Judul pengajian tapi di jero nama kurniangan kesalahan. Heeh ya. Ah, karena anjir ya pengajian teh paduli teuing. Bapak di masjid ngareneng, ngareneng. Hate ngareneng teuing. Deui saeutik kajadian bubar di masjid ngomongkeun salat batur. Tadi mah cenah urang kuat rewas. Cing teh kunaon? Salat jeung nu utek-utekan. Berarti sepanjang salat kieu manusia teh. Matak jelema anu sok ngabandungan kana kagoreng patutan batur geus ngarebut hancengan malaikat. Anu keur nyatet amal ibu amal kuring adalah malaikat. Na urang jadi nyatetkeun jiga malaikat wae. Matak jelema nu kitu sok suci jeung sok malaikat. Heuh lur. Sadil atuh da piraku ku bubuk nepi ka dinya mah. Bae ah ngarah ngarti. Sok ayeuna Al-Qur'an, lapad makna matan maknawi, lapad lapadna, makna artina, matan eusina, maknawi tujuanana. Jujurlah, urang maca Qur'an karek nyaho lapad. Mata tong sok babadug teuing ka batur teh karek lapad. Bawa kana makna apa? Bujeng-bujeng. Tong nu jauh nu leutik weh. Bismillahirrahmanirrahim. Bawa kana makna bismillahi kalian nyebat asma Allah ar-rahman nu maha welas ar-rahim nu maha asih nyaahan asihan dedehan sadoraka-dorakana bapa sadosa-dosana kuring Allah masih kana bagare kasempatan pikeun ngomehan ieu awak berarti Allah teh rahman jeung rahim. Nah ari urang batur nyieun salah teh saumur-umur dituding salah nya ceuk aing oge. Matak bahasa kuring kontroversi bangsat bisa ka surga nu tahajud nu zakat nu pengajian nu salat ah bawa ka neraka. Bangsat bisa ka surga, Pak. Cicing. Yo ngahuleng sararea. Apaan ceramah kieu mah ceramah jangar. Ustaz Dodo gelo menya bangsat ka surga. Aku moal mun isuk jamaah ngabarangsat. Cicing heula. Bangsat bisa ka surga. Nu tahajud, nu salat bisa ka neraka. Ku dosa hiji. Urang nyieun logika. Ya di payun ya, bapak hiji dua, teh misra tilu, opat, lima, tukang foto, genep, tujuh, delapan, pak beri ngiringan. Ya di payun teh delapan urang pak, cicing ulah lo bang ngicup. Bahaya lah muntung arti, wah bejad ya.
Iya, 8 urang. Bapak kabangsatan. Nuleung teh keur usum ayeuna teh. Gas. Kapangi we bangsatna teh Ustad Nanagerahan. Jadi abdi teh ah, nuhun. Edan anjeun ka urang nyebut bangsat. Oh, teu nanaon. Bapak kabangsatan nuleungit gas dipaokna ku abdi, abdi teh bangsa. Cek hukum adat, hukum budaya, hukum agama. Nu kudu nyebut bangsat ka abdi iwal bapak. Naha apan bapak nu kabangsatan anak, tapi naha kanyataan nu tujuh urang tatangga bapak bakal nyebut bangsat ka kuring bari urang teu maling tinu tujuhan. Naon ngaranna nuding. Hirup kuring jadi heurin pedah ngabangsat ti bapak. Pamajikan daek we jadi pamajikan bangsat, hiji pamajikan nyeri hate. Lol anak, daek we boga bapa bangsat. Inung bapa uyuhan daek ngalahirkeun bangsat. Lingkungan logawa bakal diomongkeun tong daek ka urang logawa aya bangsat. Pertanyaan anak, kuring ngabangsat ti bapa, berarti bapa nu kudu nyebut bangsat ka kuring. Nah anu tujuh milu nyebut bangsat ka kuring bari kuring teu ngabangsat. Artina fitnah. Sholat bapak, zakat bapak, saum bapak, engke di akhirat bakal ditanya ku Gusti Allah, pernah anjeun nyeri hate, pernah kusaha tuh kumangkeluk nu tujuhan. Naha dituding bangsat tak dibari abdi teu ngabangsat. Di mana ngabangsat tak? Di si bapak ieu geus menta hampura, parantos da gemep irung oge. Malan getihan ongkoh di penjara 2 tahun, maling naon, gas, islah, beres pak. Allah ngampura, bapak ngahampura, tapi kuring jeung nu tujuh, cadu kudu beres. Naha dosa fitnah al fitnah tu asyadu minal kot. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Allah maha adil. Osok sarolat, osok jakat, osok saum. Tapi ia tujuh turunan nyeri hate disebut bangsat. Nu tujuhan diriungkeun ladang sholat, ladang jakat dibikin kakuring salaku bangsat. Maka dosa ngabangsat lebok kunu tujuhan. Artina Islam teh keren. Matak ulah nyebut jahat ka jelema jahat. Nalika urang teu dijahatan. Kaharti ieu. Ya. Bener-bener. Ulah nyebut bangsat ka bangsat bari urang teu kabangsatan. Ibarat ibu ulah nyebut jomlo ka kuring bari kuring teu pernah boga kabogoh ka anak ibu. Pan teh ngaranna teh ngaledek. Nya dibongkar mah eusi ning Quran teu lapat makna matan maknawi teh beurang. Padahal caritana urang teh dibaca bismillahirrahmanirrahim. Kalau nyebat asma Allah ar-Rahman nu maha welas ar-Rahim nu maha asih, maka bakal muncul sifat hate lea, hampuraan, dareh deh, somea. Aya deui nu unggul, batur leuwih alus batan urang, batur leuwih hebat batan urang, batur leuwih keren batan urang. Sahingga ku bismillah urang bakal mampu ngahargaan batur, lain urang ngasong-ngasong diri hayang dihargaan batur. Hese anjir ah. Bener hese. Nganggap batur leuwih alus batan urang. Tukang son jeung kuring. Boga anggapan kuring nu alus teh tukang son, lain kuring. Rek teu alus kumaha tukang son? Ti isuk-isuk nepi ka wayah kieu ngajentul. Abdi mah datangna ke bada Isa, Pak. Tuluy ceramah geus beres ceramah balik. Tapi ieu tukang son ti isuk-isuk ngajentul. Beres, kuring mah balik anjeunna mah meresan ieu. Menerkeun eta, mixer ngajerit. Kumaha cek Mustami dikomplain. Eueuh ka eucregan son teh. Dicarekan, tapi naha palebah bayaran gede kene ustad katimbang tukang son. Bener man. Aya teu tukang son sifat iri dengki ka kuring. Heeh anjir. Teu ngeunah urang nu ripuna si ustad anu ngeunahna. Da lamun kitu ge ku kuring dibiare solusi. Sok atuh urang tuker opik. Opik pek ceramah di dieu abdi menerkeun mixer. Insya Allah dua nana wirang. Sound system ngebeleduk di cowokku abdi. Atau nu ceramah butut. Mustami mantog nu hajat wirang. Matak jelema entong ngukut penyakit hate. Jelema gesa takdirna sa takdirna sa milikna sa. Nah manusia nu kudu jadi urusan. Bener ya. Iya teh panganten teh keur kelas genep teh kadidi. Teu apal deuk nyiap ti kencat teh make risting. Ya misra sarua, ya tukang son sarua, ah anjir jangan ada yang kena hulu lagi. Tapi gening urusan takdir apa teu apa.
Nah apalun barudak yang kuring anu nikahna kita anu papagahan anak ewe bahasa kita. Tapi gening terjadi. Mata karena takdir, toksok nyanyahwanan karena takdir batur, takdir urangge barang karuhan. Dek baong, dek bedegong, dek salah, dek teecreg. Sifat jelema kena ku waktuna masing-masing. Untuk abdi ge kieu sote ayeuna antosan 5 tahun ka hareup. Ya, odok rapih. Dek rada gegolom rengan. Ari mah digamisin ti kojot atuh anu. Jeung leumpang napan, wah ayeuna mah leumpang na ge tarik. Aing geus rada kolotan katayap gitu. Meujeuh bener nya. Jadi jelema mah sebenarnya pelajaran hirup kabeh oge. Ta ibu begaduh rambut, gaduh halis. Teh itu pelajaran hirup. Soke bapak lalajuan, bapak mau ngejeng kumis, janggot. Coba ibu, ayo tuh kumisan. Oh, janggotan. Naon maksudna? Allah ngabedakeun ibu jeng lalaki teh supaya nyokot pelajaran hirup. Lamun lalaki kumisan, janggotan, berarti tugas teh lalaki melain buat baeud, jumudan jemedud, jumutrat jamotrot. Da lalaki nu jumudan jemedud, jumutrat jamotrot, nyeti isin ku kumis ageung. Kumis ageung, janggot panjang, manyun, panci galele useupeun. Coba ibu, kumis eueuh, janggot eueuh, deuk baeud sakar kebeke, lucu we. Teu tepi ka amekeun, di tempat anu keur baeud, manyun we. Jiga jeruk deuk bitu ba. Artinya ku sakitu ge geus bere tugas pantak bejakeun ka lalaki ieu, anu sok buat baeud, dirok isuk deui. Lain tugasna lalaki mah buat baeud jemedut-jemedut. Kadua lalaki disampurnakeun ku akal pikiran, ibu sampurnana ku perasaan. Matak artina lalaki teh kudu ngakal, ngarah pamajikan ngakeul. Lalaki kudu ngarah pamajikan tegening. Ku simbol kitu ge ngarti kabeh oge. Akal, lalaki kudu ngakal, pamajikan kudu ngakeul. Maka salaki ngarah, pamajikan bakal ngari. Ibu boga perasaan, artinya rasakan kacape, kalungse, karipuh, katunduh salaki. Jadi salaki balik usate rasakan ripuhna. Lain ini salaki nyebor, deg-deg nyen status Facebook, nuju nyebor itu aja. Nu paling power lalaki, nanggungan jagong, hampir tak-tak semplak, ibu meli kuota, dertik tokan. Ojo jing, ayo, ojo jing di jalan. Eta lalaki mah ngeh, anjir. Nu paling parah deui lalaki ngakal, bati tina ngakal menang duit, diserenkeun ka ibu-ibu. Kade dangdan ibu teh ti salaki, artina geulisna ibu, alusna ibu, lain keur batur keur salaki. Ulah tibalik, ai ka uleman jiga ratu, ai di imah jiga babu, ai di kamar jiga hantu. Ku sagala dipake. Wah, bongot make masker warna hideung, panon make bonteng. Bibir make jeruk kuat asa hees jeung jus atuh da. Heeh ya. Aral anjir atuh da. Ampura di bejaan kita ngahaja. Lalaki ngakal, pamajikan ngakeul. Lalaki ngarah, pamajikan kudu ngari. Matak tugas lalaki mah bener cokolot baheula, prung padungdung manggung. Prak golempang jampang, padungdung, igel penjanu rusuh, bandungan, enak pencasilat, rusuh na igel, tepak lagi, tepak tilu jeng parere, bang pak, do, kung, pak, tung, bang, tung, ting, do, kung, do, kung, do, kung, coba ibu, tarompet, tetet, tetet, golempang pak, tetet, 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 tetet mah golempang, padungdung lalaki golempang awewe. Naon padungdung rusuh, lalaki kudu rusuh usaha, pamajikan kudu kalem balanja, elmu kolot mati, duit leutik jadi imah, duit leutik jadi sawah, duit leutik jadi motor, duit leutik jadi kebon, kolot baheula. Nu ayeuna duit gede naha sawah di jarual. Kaharti teu nepi ka dinya, Pak. Kolot baheula nyokot elmu nu kitu patut kira. Padungdung manggung golempang jampang, padungdung igel penjanu rusuh, golempang igel penjanu kalem, lalaki rusuh usaha bisa neuneun bisa nunda. Tuh, kolot baheula, mata kolot baheula duitna leutik, usahana teu netep tapi naha boga sawah.
Tapi nah teu susah nyeun imah budak ayeuna di pabrik geus galede duitna, tapi nah ngajarual sawah. Heeh lur. Ku teu cicing dina tugas. Tak apa memang tong lo banyak lan duit. Biasa di pabrik boga 4 juta, der boga pamaji, der boga salaki, ku salaki serenan 500, yakin da bibir juga hareup. Asa talung leleng ngohan. 4 juta sebulan. Iya, ngadatus. Jadi teu sugema, Pak. Heeh nya. Coba ibu ba keur parawan, ibu dah keur parawan, teu pernah digawe, teu pernah nyekelan duit, sadibereuna ku inung bapa, ya sakitu. Bere ku hidup 1 juta dina sabulan bakal nyembah nuhun naha teu pernah neuleu duit 1 juta. Coba lamun ibu biasa nyekelan 3 juta dibere 1 juta manyun. Tuh heeh cenah. Nyata ya ilmu teh lur geus teu percaya. Bener ya. Da memang fitrohna manusia seperti kitu. Fitrohna awewe mah lain neangan napakoh, tapi fitrohna lalaki mah wayahna neangan napakoh, deuk leutik atawa deuk gede, bandungan lalaki. Keur bujangan ngaroko sampurna mil, keur bujangan ngaroko jisamsu, geus rumah tangga mah bako. Nurut ti mitoha eta ge. Tapi ieu teh perlu dihargaan. Naha duitna diteuneun ajeng dituna, melaan beuteung pamajikan. Ta eta lalaki alus teh. Matak judul lagi, padungdung igbal rusuh, golempang igel pencak anu kalem. Sing kalem ibu balanya teh. Ulah dapun mane boga duit sakeak. Bere 2 juta ludes di GI. Bari nu dibeuli teh geuling leunu pararenting. Teh nu teu pararenting teh. Kunaon euy kolot baheulanya nu diheulakeun teh neuneun jeung nuna dengan sangu kolot baheula mah teu loba loba teuing tapi sarehat awakna teh Pak. Urang mah da hirup di kampung atuh teu kudu neangan dahareun kota wae. Di kampung mah lah di sawah ge loba jonge jotang babadotan pucuk sintrong gares sakanya. Keur barang dahar teh insyaallah domba teh rabeng nempokeun. Tapi tempo ku bapa lalajuan kolot baheula jarak jag calageur sarehat. Teu gampang katepaan panyakit naha kadaharanana alam budak ayeuna deh kana leunca geus teu beukieun sok budak ibu nyai geura tuang jeung naon mamah jeung leunca apa itu leunca kalah dipake kaleci leujak matak paingan Pak Era rada ririwit panyakit babari kunaon salian ti ku kadaharan ternyata urang oge diciptakeun panyakit tah rumusna tina hate. Matak lamun ibu hayang sehat, bapa hayang sehat, bebaskeun hate. Ah, enteng anjir. Daripada leneng hirup mah naon. Heur rada hese nya bebas hate teh. Da eta tuh bebengok tatanggana sok manasan. Karek balik ti kota ge. 15 gram ieu teh. Kumaha ceuk urang saha nu nanya? Kalah hayang nampol anjir. Mantak lamun balanya ye ka kaum lalaki. Bawa kali-kali 2 bulan sakali. Sok ieu sepakat. Balanya teh kitu urang 3 bulan sakali. Baju teh urang ganti 3 bulan sakali. Dina sataun teh berarti 3 kali. Bawa kitu teh ulin ka kota. Cecekelan leungeun pamajikan. Sing romantis ulah keur bubuguhan jiga nu heueuh. Geus rumah tangga pa jauh-jauh. Tangke balik bejakeun. Cuk pamajikan teh Pak, tadi kuat romantis abdi di cecepengan panangan. Kumaha cuk salaki aing mah lain romantis, lamun maneh dikencarkeun sagala dikokod. Sok we di mall teuneun pamajikan kencarkeun. 7 lantai kaubek kabeh pira kadar geseh barang 1000 perak. Coba bapak geus nyempon di juru hayang balik. Kunaon bet kitu? Tah, rumus ayeuna. Rumus hirup hayang sakinah, hayang mawadah, hayang warohmah. Jadi jawabanana teh wa min ayatihi an khalaqalakum min angkusikum azwajal litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata warohmah inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Rumah tangga teh hayang sakinah, hayang mawadah, hayang warohmah. Enteng. Di dinya aya bahasa azwaj. Azwaj teh cocok, serasi, seimbang. Tina umur kudu cocok. Mun kuring ayeuna 38 berarti kudu neangan pi pamajikan nu umur 35 atawa 33. Teu bisa nu 17. Kajieun nafsu badag. Anger moal saimbang.
Lamun kuring 38, menang pamajikan 17, ayeuna atoh dipuji ku batur kuring engke geus umur 87, maka pamajikan 27, gedong boga, mobil boga, sawah lega, maot kuring ngajedog maru. 27 beger deui ya. Mentak ngabejaan dia bisa anu keur beger jeung budak SMP gara tobat, beak ka ladang moto. Tuh. Iya, teu naon, teu aja-aja. Teu cocok, teu serasi, teu saimbang. Dua anu disebut kacocokan tina awak. Kuring jangkung 170. Pamajikan kuduna 160. Ngara di kaleng teu genah di dieu. Coba lamun boga pamajikan 1 meter di dieu. Bawa ka uleman 7 poe asam urat datang. Boga pamajikan jangkung teuing kieu. Insyaallah rematik sumping. Batak bahasa ajwadnya lain sakadar tentang batin, tapi ajwadnya tentang keserasian hidup. Jadi bapak teh entengna pemajikan, pemajikan teh entengna bapak. Banungan bisa terpercaya, ibu bisa terpercaya. Kunaon ibu awet, kunaon ibu rumah tangga bet awet. Aya enteng saha salaki, ibu nu bawel na salaki nu kurung batok na. Coba lamun bawel dua anak ganeng. Depan ibu mah pasti ibu bawel. Budak balik sekolah, saragam dipake keneh, sepatu lewas geuning ka jalan, ngepungkeun lang layangan. Da ibu nu hoakna teh. Ari balik sekolah teh saragam teh teneun heula, ka sepatu teneun heula tempatna, kaos kaki gigiran sia anak sahanya. Kumaha cek bapak tong kitu. Teteh alus, Pak. Pamajikan bawel, salaki kurung batok. Coba lamun duaanna bawel, heueuh anak saha haram jadah teuing. Budak asa kahina ku duaan. Ai kitu mah lalaki tunggal ngomeanana. Matak lalaki teh adalah gambaran pemajikan, pemajikan teh gambaran salaki. Matak cek bahasa kolot, lalaki jeung pemajikan kudu bisa sasajen. Apaan kolot begini sok nyeun sasajen, bener? Sasajen. Naon maksudna sasajen? Saajen. Lain sasajen nukarar itu, sasajen teh saajen. Deuk usaha pemajikan diajen lamun lain ku salaki, deuk usaha salaki diajen lamun lain ku pemajikan. Matak rumah tangga rumus sakinah mawadah sok sasajen, saajen, salaki ajen ku pemajikan, pemajikan ajen ku salaki, dan ngarap-ngarap tiba batur mah sanur ngajen. Larus pak, urang ngarap-ngarap di ajen batur sanur ngajen. Nu ngajen anak adalah indung bapana, nu ngajen indung bapana adalah anakna. Ngarap-ngarap tetangga ngajen ka urang moal bisa. Matak salaki di ajen pemajikan, pemajikan di ajen kusalaki. Gening disebutna parawan ten. Ai parawan murni, asli, tidak pernah tersentuh oleh siapapun. Parawan, tetetnya parawan bareto, lu ayo nama tui. Dan bareto makan tempat bitis juga luncat. Deka uleman ketemu bitis, nyumput lah keeng era. Coba nu ayo nama ketemu bitis, ngadu disingkap. Berarti aya nu leungit poe ayeuna naon ka era. Bener? Jaman bareto hampura. Aya nu hamil di luar nikah wirang salemur poe ayeuna. Biasa aja. Biasa ayeuna. Jaman baheula mun aya pembunuhan keung beak ti karep poe ayeuna dilalajoan di mana-mana. Geus biasa. Berarti aya sesetrip aya perubahan jaman. Asli bisa dipercaya. Matak lalakon kahirupan setiap manusia. Tanya kapan baheula masjid salemur teh hiji. Tapi pangeusina salemur eta miluan. Ayeuna masjid salemur tilu, tapi salemur eta deuteu mari luar. Heeh bener. Masjid salemur hiji baheula Pak. Da eueuh nu ngaran papaseaan dipimpin ku saurang. Tokoh lemur ngiblat kabeh kumacek tokoh lemur eta sehingga kolot baheula boga harga ti masyarakat. Ayeuna masjid tilu da jelema teh arareungeut heuh nya anu teh aya perubahan perubahan zaman. Tamatak aya teh kitu. Nah pangajian beres saja tunuh jeung gehetek bujur teh yang mantong. Dibere bajidoran lebih ke jam 1 dan nagok atuh. Kieu. Kalau bah ditanya teh, hayu sinte balik, cicing rame keneh. Jadi aya perubahan, Pak.
Lo gawa. Bae, ayo ka ieu cokot deui nya. Jadi ya teh mianantu teh nyontoan mitohal. Jadi bah mianantu teh hade nyontoan. tinggal mitohal. Anuhun, sing arawet teh rumah tangga teh daen aduh rumah tangga teh nya karena awet rada bangga. Asli ibu. Halangan, godaan, rintangan, cobaan, beak tikar. Matak sing arawet, doa anu paling penting mah sing arawet. Ai kolot bae mah didoakeun ge arawet. Nah, geus sagala bisa kolot bae. Nyangu bisa, ngepel bisa, mah wadah bisa, ning sok dibawa budak awet teh ka calon mitoha geus sagala bisa kapake ku mitoha teh. Alhamdulillah boga minantu teh sagala bisa. Kumaha ceuk mieun ceuk besan budak emang atuh. Padahal leutik keneh teh budak teh, coba nu ayeuna. Ai umur mah heueuh geus karolot, ngan hampir sagala teh becus. Mah wadah, bau keneh. Ngepel, beleuk keneh, nyangu, aduh gigi, bikin ke mitoha digenggerehkeun, tuh kira-kira gigi, kumaha ceuk salakina, bios lah, gigi oge asal makan berdua, heeh dua poe mengedar gigi moal nanaon, nyai dua tahun mah karemian, weh. Mantak nu dipersiapkan ku kolot baheula adalah aww sing bisa cicing di imah, jeung aww bisa ngokolakeun rumah tangga, heeuhnya. Ayo nama pan lain. Da ibu sekolah luhur ukur menang ijazah pak ayo nama. Ye asli sok sekolah luhur dek jadi sarjana lagi. Ukur menang ijazah jadi sekolah lain tanda bakal babari gawe. Ayo nama sekolah teh tanda yang orang pernah sekolah ukur kertas bro. Matak dek negara bebe akan sekolah sing luhur keur maneh ngeunah. Ke rakyat mah yang sekolah nepi ka jadi sarjana teh beak sawah. Ngeus mah sawah beak, ukur boga kertas, ngeus beres sakola gawe hese, akhirna teh sawah ditukerkeun ejeng kertas. Matak wajar lamun urang kampung aremung kana sakola. Teu ngajamin nagara teh geuning. Heeh, Bu. Matak anu judul pamungkas iwati boga budak boga jodoh kawinkeun. Saha? Ibu, hoyong kawin. Iraha? Dah ya tukang foto dari ibu ngareret abdi mah rea. Nah si teh kustad meni kitu-kitu teuing nabi oge cen 25 tahun jeung nu 40 nabi da abdi mah lain nabi mah 25 pan umurna teh nikah jeung nu usia 40 rido nabi rido narima kana takdir ayeuna kuring 38 hayang aya nu ngacung di rana 58 cekek aing mah teh. Teu hararayang teuih. Urang bikeun aya kasih taki. 58 mah meujuh. Horoream teuing. Nya anger we da nabi mah atuh wahyu ai kuring mah nafsu. Sok urang jawab ku sararea. Nabi mah sumberna wahyu, matak narima we kana keputusan Allah. Pan urang-urang mah wahyu dibaca nafsu anger. Nya asongkeun ku ibun 58 kalau gawa. Tah kitu ustad gerak kawin. Enrin ku aing mah. Arream teuing 58 dikekeupan batu. Kurumu ku simut rek romantis ngabekok atuh itu. Sak rea. Rek neangan we anu 30 gitu, 33, 35 rada meujeuh. Naek deui tah sasajen. Naek deui peuting sok ngayangkeun ngeuyeuk seureuh Pak leres. Kone urusan agama nama mak nganyangkeun lah ka tokoh agama nu aya di dieu. Kuring we pirang nerangkeun kitu patut. Naik deui kana peuting sok aya ngeuyeuk seureuh mimitina dicicingkeun dina samak. Naon maksudna lalaki belah ditu awe belah dieu. Rumah tangga bakal sakinah teh lamun samaksud jeung satujuan. Ari kitu mah lalaki tujuanna ka kaler, pamajikan ka kidul, geus moal balai jiga anjing jeung bagong. Tapi lamun duanana satujuan artina samaksud jeung satujuan. Geuning aya kapol, heuh dipola. Rumah tangga sakinah teh kudu dipola ulah karena gelis da gelis mere latif. Boga budak hiji gumelis, dua cumentil, tilu kakusut, opat abut-abutan, lima geus eupi ka bitaheun, pudeg-deg awak kabeukahan, kasur nomor hiji bea ku sorangan, salaki nalakop kana tabeng da meota. Geuneut ka kantor desa, rek naon senam. Tu dua tukang senam 2 tahun da teu langsing-langsing. Bandungan sok senam, beres senam, liliwetan, goyobod, comro, misro, sagala dilebo. Tempo salaki kunaon ngabegangan, mikiran hutang urut baso.
Matak judul rumah tangga mah judul lagi akad nikah lagi tarima abdi nikah kaputri tegas bapak. Artinya narima lain narima gelis nabungkul kagoreng patutan pemajikan ge wayah na tarimakeun da rumah tangga teu kapaksa teu dipaksa celik putih celak herang gumantung hatena masih hanya kolot mah teu tutah titah. Mun aya bacupit rumah tangga geuning kumaha cokolot heuh nyai rasakeun da mah teu nitah. Tadi nama emak teh ayah kahayang mana teh susu ganane jeng ustad nana. Ari mana embung makan baik, heh tenan naon nyai. Jadi kalau teh ukur sambung doa. Mata kalau teh bisa maksa, teh bisa dipaksa. Rumah tangga celik putih celak kerang gumantung naluri hatena masing. Heh nyaan itu. Tuh. Mata kadirin hadirkan atau tilu rupa di rumah tangga hayang sakinah mawadah warohmah. Naon nutilu rupa eta hiji bawa anak pemajikan ma'rifatullah sing wawuhun ka Gusti Allah. Dua ma'rifatun nabi sing wawuhun kana akhlak rumah tangana nabi. Tilu ma'rifatul walidaini sing wawuhun kana jasa inung bapa. Deuk neangan surga nu mana sok. Jeung Allah wawuh ku ibadahna, jeung nabi wawuh ku akhlakna, ka inung bapa hormat tilawatna. Deuk neangan surga nu mana? Loba jeung Allah wawu salatna tepat waktu Qur'anna katalar ngan kolot nyeri hate ku ucapanana nakleuk teh kitu tepat waktu ka Allah hebat salat tepat waktu ka masjid lekat ngan anggang hirup ajeng kolotna mun boga milik da teu inget saeutik-eutik acan ka kolot nyeri hate kolot ibadah beak zakat beak saum beak salat beak naha pan bahasa Allah kami nolak ibadah manusia, kami nolak segala rupa nati manusia, kami nolak sholat jakatna manusia sepanjang eta budak goreng patut kanu jadi inung jeung bapana. Teh. Mata cek kuring mah pahala nu panggedena mah alus ka kolot. Ya iya bener, Pak. Ya yeuna ibu ya di dieu hadir. Aye boga milik teh kudu inget ka kolot. Udah kolot abdi mah teu menta singgah bleg cadao. Dai menta mah moal kolot teu hayang dibalikeun deui harta kolot ka anak teu pernah kolot sugan gantian urut ngawinkeun henteu. Ma'rifatullah sing wawuh ka Gusti Allah artina lalaki wajib mere contoh. Pernah teu ibu dipangadankeun ku salaki? Sok jawab tongkeung sok. Pernah teu ibu dipangadankeun ku salaki? Waduh anjir kompak gitu. Kan bae tong ngajawab tina kicup lagi kicup apal urang. Kamari mah di Cianjur bapak-bapak ditanya cinta Pak pernah mang adankeun ka pamajikan abdi? Iraha cinta Pak basa pamajikan? Maot. Rajeun sia teh mah daek adan nungguan pamajikan maot kira. Nabi Muhammad adan gigireun Siti Khadijah napelkeun agama ka pamajikan sehingga pamajikan teh bebela kana agama. Nah, nabi napelkeun agama ka pamajikan. Ayeuna bapak iya mah keur panganten ka subuh ngomong adan gigireun pamajikan da ngarti. Lamun keur bapak mah entong da kagok. Rasa ngke adan bapak subuh Allahu Akbar Allahu Akbar kumacek ibu masjid ge deket der adan gigireun ganeng nah da teu biasa jadi lamun jelema geus kebiasa maka bakal kabiasaan jelema nu geus kabiasaan bakal luar biasa jadi geus kabiasaan ma'rifatullah sing wabuh ka Gusti Allah. Dua ma'rifatun nabi wabuhkeun kana akhlak kangjeng nabi kumari akhlak nabi ka pamajikan walah keren. Tara kasih geungan nabi, tara loba tutah titah nabi. Jadi bahasana hayang geulis pek dangdanan, hayang jongjon pek rasikoan, hayang nurut pek contoan. Sakitu-kituna teh. Hayang geulis pek dangdanan, hayang jongjon rasikoan, hayang nurut pek contoan. Hayang geulis hayang dangdanan, alat dangdan mahal, sekipa mah 45. Hah? Tuh gening ibu apa 100.000 itu teh sataunan gitu sebulan kisna beak hayang gelis pek dangdanan hayang nurut pek contoan hayang jongjon rasikoan jadi lalaki kita ulah egois mun urang keur bujangan gaul jeung A jaul jeung B gaul jeung C bisa geus rumah tangga mah wayahna deukeuneung neuteuk leukeur meulah jantung pergaulan nu paling pasti iwalti jeung pamajikan. Hese heu Pak. Anger ya orang teh hayang gaul jeung batur.
Lamun keur bujangan resep nguseup. Wayahna geus rumah tangga mah mun nguseup teh kudu duaan. Tek wae nguseup jeung ibu. Aduh, cuk salaki teh eureun mah. Sok ge maneh eureun, aing eureun. Mun maneh teu eureun-eureun tingali isuk balong batur ku aing diuseupan. Jadi nyimpen rasa karesep. Lamun keur bujangan leugeudeut ka ditu leugeudeut ka dieu, wayahna geus rumah tangga. Sabab pergaulan paling alus teh jeung pamajikan. Weureun genah jeung pamajikan nya gaul teh. Waktu hayang sare nya tinggal kusak. Hayang dahar tinggal am. Hayang mani tinggal kecebes. Coba jeung batur. Kudu make modal sagala rupa. Matak pergaulan ma'ri. Jadi pergaulan disebut hade teh pergaulan rumah tangga antara salaki jeung pamajikan. Nabi mere contoh. Jam salapan peuting Siti Khadijah teh geus tunuhun. Cek Nabi teh ya Khadijah tos tunuh teu acan ya Rasul ngan leuy-leuyan. Tempo ku ibu bahasana keur leuy-leuyan berarti keur tunuh. Wios lamun kami miwarang tah salaki mah kudu kitu. Wios lamun kami miwarang ari bapa lamun teu titah-titah aya bahasa wios lamun abdi miwarang eueuh nya. Pangokodeun kopi kitu pan urang. Paingan atuh pamajikan juga rada ngamuk dah kitu atuh bahasana. Tempo Nabi wios lamun kami miwarang Siti Khadijah keur tunuh dititah Nabi ngedak-gedak curing hak. Mangga ya Rasul, panon anu keur tunuh dititah langsung curing hak. Apal surga adib surga terjadi nalika pamajikan patuh kanu jadi salakina. Surga terjadi nalika pamajikan patuh ka salaki. Siti Khadijah keur tunuh dititah buringas pamajikan bapa. Keur buringas dititah ngedak-gedak tunuh. Sok ge ngararaku dah heueuh. Mah geus tunuh nya heueuh mata ka kamar oge ongko tunuh tapi hoak. Deuk naon? Cing paniukeun kopi aduh kokor ku sorangan tuluh ah teu kuat. Ongko tunuh tapi nafsuna gede kan. Saha eta? Ieu. Jadi orang mah bener teu wawuh kana akhlak rumah tangga Nabi teu wawuh. Kunaon Siti Khadijah make jeung buringas? Lantaran wawuh karena perintah Nabi Muhammad, nah perintah kasti salaki adalah surga. Ayo urang mah teu wawuh. Salaki boga surga di indungna, maka ibu boga surga di salakina. Matak ibu mah tugas geus rumah tangga lain patuh ka indung, lain patuh ka bapa. Tugas ibu mah patuh ka salaki, ngan salaki kudu bisa mawa ka indung jeung bapana. Sakitu-kitu. Ma'rifatun Nabi. Tilu ma'rifatul walidaini wawuh karena jasa indung. Nari kikian jasa saha background kiki. Cek urang mah ku terpal ya tuh. Teu kursi mustami mah ukur gek diuk teu mikir mayar. Nu hajat mah pan mikiran mayar eta. Mayar son dangdat dangdut tadi teh pan dangdut lih. Hah? Atong tarik teuing bab eta mah tuh. Muni togmo mayar ustad. Muni dianggap barang bala-bala urang teh teh. Entong eta mah rahasia atuh. Heeh, beak sabaraha juta ieu kikian, Pak? Sok ge tanya. Beak sabaraha juta? Gede. Ukur bisa lalaki mau awewe, awewe mau lalaki, kolot mah ngehuleng. Dulur euy gunukeun. Saha di antara urang nu boga duit paleuleuwih sugan maneh geus ngajual tomat? Cing, ka dieclok heula. Nah, budak geus mau lalaki hariwang lamun teu dikawinkeun, kolot ancrum. Budak mah enjoy ya, Pak. Heeh, ya. Berarti jasa kolot. Matak lamun nepi ka anak goreng patut kana jadi kolot, maka cek malaikat. Allah nolak ibadahna. Allah nolak tahajudna. Allah nolak ibadahna sapanjang pamajikan goreng patut ka salakina. Katilu, Allah nolak peribadahan manusia sapanjang tatangga goreng jeung tatanggana. Hiji, Allah nolak ibadah sapanjang anak goreng patut ka kolot. Dua, sapanjang pamajikan goreng patut ka salaki. Tilu, sapanjang tatangga goreng patut jeung. Mentak bisi, aya nu keur goreng jeung tatangga, balik teh dia isuk tepungan. Bener gitu ceramah si ustad nu peuting urang pernah ngabaeudan maneh deuk menta hampura ka ditu. Eh, jago kudu aya. Sedengkeun sholat ditolak, tahajud ditolak, ibadah ditolak. Sapanjang anak goreng patut ka indung bapak, hiji. Sholat ditolak, ibadah ditolak. Sapanjang pamajikan goreng patut ka salaki, dua. Ibadah ditolak, sapanjang tatangga goreng jeung. Tinggal balik kana awak bapak masing-masing. Bisi aya ka gorengan jeung indung, jeung bapak, isuk susulan.
bisi ayah kagorengan ibu kasalaki, wayahna balik tidi sujud. Bisi ibu ayah kagorengan jeung tatangga, wayahna bubar tidi tepungan. Nah, narek nepi ka iraha ngukut kagorengan, rek nepi ka parae. Bener ya? Bayangkeun meung beung hari rup kene. Bisi ibu pernah ngupat kuring, nyebut jomlo ka kuring, ditungguan ayeuna keneh. Bubar tidi wayahna mentah hampura. Lajeng teh kunaon ibu nyebut jomlo ka ustad teke heula ku aing teh. Tuh Pak. Ternyata Allah teh memperhitungkeun batak ku tahajud, ku salat, ku zakat, ulah wae kajungah ku surga lah. Bisa-bisa ditolak sapanjang inung bapa jadi hate ku anak. Tah ibu pamajikan alus ka salaki, rasakeun kacape karipu salaki. Salaki datang ti panyabaan teh ibu teh kudu kieu sujud, lain sujud rengkuh. Bapana geuning sumping, cek salaki teh Bapana lu atleet capek lung seripuh tunuh melaan jisim abdi hapunten cokot tisu ku ibu teh pan aya geuning kesa ngajarak-jarak susut ku ibu teh aduh ku sakitu ge geus eueuh di teh eueuh nu kitu teh tungtun ku ibu kajaman bapana bilih bade ibak cai haneut panadas aya cai tiis panadas yogi dekul mandi beres mandi bisi can salat siapkeun sajadahna ku ibu dekul salaki salat ibu cicing di tukang beres salat kuliwat ibu ka hareup deuk minta hampura ka salaki hampura bapana puputon kembang kedaton buah kolbu cungceuman jiwa akang hormaten abdi dameun abdi sanjungan abdi akang teh cape lung seripuh tunuh melan jisim abdi hapunten hapunten ieu ceramah jero teuing pak datina kicep eueuh nu kitu teh eueuh nu aya ge salaki datang teh menang duit teu ta eta mah heueuh kumaha jeung salaki boro-boro make mantau jero teuing kitu ceramah teh eueuh atuh keun bae lah beres salat menta hampura geus menta hampura ibu teh kuliwat kana samak bapana hampura da eueuh deungeuna barang dar teh nu aya teh ukur kitu we samel terus deui lalab terus aya deui geuning peda bapana hapunten hapunten tapi tempo eueuh deungeuna tapi salaki gede daharna kunaon ngeunah hatena loba kadaharan loba deungeun sangu tapi salaki teu ngeunah barang dahar kunaon ku teu ngeunah budi pamajikanana matak nu ngaranna budi pamajikan ka salaki mangaruhan usaha jadi garatol boga duit leutik bakal jadi gede nah didorong ku pamajikan matak bapa usahana ibu doa dina duhana berat si kalah kumaha tanya pan budak teh nyai mana dikawinkeun hayang mana dangdut hayang lol pan tadi grup naon tadi grup palapa pan tadi abdi nguping cek MC tadi cina tongtonan ayuna tungtunan daikeun ditungtun hayang nama nonton bapak-bapak nu di tukang keur ngomongkeun urang kieu cenah ngomong teu sangka cenah si Gusti teh keur mah kaset alus sorana nuhun Pak nuhun pemberian meren teu atuh bapak teh muji-muji da teu mayar eta kuat kadenge pisan dieu bah teu sangka cenah si Gusti dieu keur mah kaset cenah alus sorana oh nuhun Pak atuh bapak hajat ge heuh sing loba milik Pak. Da urang teh bisa sodako impak teh ku aya. Da iku eueuh merek sodako naon, heeh. Nu sangsara mah kudu habon nu sodako moal bisa teh ieu ibu-ibu. Lain teh hayang mere ngan ku teu marawa. Urang ge apa? Nanya-nanya kieu mah cenah urang ge kade merek mawa. Nah, atuh baralik we heula kitu. Inilah gaya kuring. Kan bae nu penting mah da nyanyi mah eta mah sekedar hiburanana. Lain ceramah ibu hiburan itu supaya tak geuning cek ibu nyebut ngarah teu tunuh tapi bari cenghar kitu aya mustamin dihanap dia aing mah ampun mah teh balik kitu bu awa can ngeusan jeung ku ngalalawan di mustamin di dieu mah heeh geun bae tapi kudu katalar ma'rifatullah wawuh ka Gusti Allah ma'rifatun nabi wawuh ka alak nabi ma'rifatul walidaini wawuh kana jasa inung bapa moal aya urang tanpa aya inung jeung bapa urang baheula ibu minta duit ka kolot ceurik kunaon ceurik kolot teu mere lantaran teu boga hiji waktu ayeuna ibu geus kolot hayang mere duit ka kolot ibu nu ceurik nama geus jeung ceurik kolotna geus eueuh
gesrup ku padung rap ku lemah katuruban tanah berem ukur tutunggul anu ngajentul di luhur kubur duit ges aya baju ges aya imah ges aya tapi kolot tenganyang nah lantaran ges eueuh matak meningge ayeuna mumpung kolot aya geura anyangan bener tuh tihot-hat ngaran kolot melaan anak ibu baheula kolot ning sok ngomong nyai asa carangkeul bitis ka dieu mapang nincakankeun kumaha jawaban ibu harita Aduh barada gong geuning eta. Jang ieu bapa nyeri cangkeng cing ka dieu pang mencetankeun kumaha jawaban ibu harita? Sarua hoream. Hiji waktu ibu bakal ingat kana perkara eta. Borosot urang boga budak, isat gede ngaran geus kolot loba karasa ibu nu nyeri cangkeng jug titah budak ibu. Nyai emak nyeri cangkeng pang nincakankeun hoream. Ibu teu kudu ngamuk carekan awak ibu. Iya teh perhitungan Allah pak. Matak sebenarnya bisa aja di pemudanya ya. Nurek baung, jum. Dek bedegong, pek. Dek berakasakan, jum. Hiji waktu bisa ureun pak. Kusaha, ku anak nalika urang geus kolot. Anak baung nyerina bebeakan. Matak baung na urang, bageur na urang. Lain keur batur, baung balik ka awak urang. Bageur ge balik ka awak urang. Matak kuring tara nyarek kana dek baung, jum. Sing leuwih baung, sing bedegong. Kagok anjir lah. Ya. Bisa rek baraon, yuk. Ibu bisa rek ngomongkeun batur, pek. Nepi ka, Hiji waktu ge, Pak. Hukum alam, tong nyiwit mun mung diciwit, tong ngahina mun mung dihina, tong ngaledek mun mung diledek, tong mitnah lamun mung dipitnah. Bisi ibu pernah dihina, bisi bapa pernah diledek, teu kudu dilawan. Tungguan suatu waktu, si eta bege-bege bakal ngalaman dihina ku batur. Ibu dihina, suatu saat si eta nu bakal dihina. Ibu diledek, suatu saat si eta nu bakal diledek. Urang mah tinggal ngaliwat, lebok. Tinggal kitu. Ayeuna ibu wani mah nikah kuring nyebut jomlo, suatu saat bakal karasa. Budak can kawin-kawin geus umuran. Geuwat ibu datang kalau gawa minta cai kitu. Pak Ustaz jungkeun cai, nah kunaon sih Bu? Budak jomlo. Cing tari ibu baheula pernah ngaledek abdi sering ta eta dosa teh. Mata tong sok sok omong-omong nage. Nah, apaan Allah? Janji Allah, kami moal waka ngamawatan hiji jelema samemeh eta jelema ngarasakeun perkara nu dicaritakeun anak ku eta jelema ka jelema. Jadi lamun bapa ngaledek batur moal waka maot samemeh bapa ngalaman diledek batur. Mata hirup mah bibir teh kudu diaping eta. Kudu diwengku ku tolomong gitu. Halal anjir, aduh alhamdulillah euy meunang. Lalakon hirup geuning Pak. Mata kahirupan mah. Wawuh jeung Allah, wawuh jeung Nabi, wawuh jeung inung Bapa surga nu mana nu ditareangan. Mumpang-mumpang inung Bapa kene aya janji malaikat. Ditolak ibadahna sapanjang anak goreng patut ka kolotna, ditolak ibadahna sapanjang pamajikan goreng patut ka salakina, ditolak ibadahna sapanjang tatangga goreng patut jeung tatangana. Mudah-mudahan ieu ceramah teh sanajan urang teu da luhur-luhur teuing bisa teu kataekan, mending anu kitu nu bubuk leutik. Tapi sing jadi ngagunuk na kolbu, sing sumaramah na bayah, sing nyangkelek di jero hate, sahingga omel teh sing jadi ngabahan pengpikeun amal. Moga-moga ieu budak barudak rumah tanggana sing sakinah mawadah warohmah. Atau ibu ge sing sarehat, sing jarag-jag, sing arageng milik, pala putra jeung putu urang sing soleh tur solihah. Malah mandar bapak hajat ibu hajat, sing hoda kikian teh harta badag. Sing kagentosan deui ku Allah malah anu teu kagantian ge sing dicatet jadi nilai sodako. Hadirin kaum muslimin sakitu Pak nu ka lo na ribu hayang nepi ka jam sabaraha. Oh, Bandungan ku sararea, si ibu ieu hayang nepi ka jam 3. Mangga ibu we sorangan. Urang-urang mah urang barali ku we. Puguh da urang teh isuk panrek gawe, isuk-isuk. Da. Ari rek nonton itu Ustad. Jadi meureun ibu jeung abdi duaan. Meni haroream anjir. Kureak teh yang digerebeg atuh ibu ah. Ulah mun digerebeg jeung parawan gitu digerebeg teh aya untung. Eta digerebeg jeung kolot. Wirang ah ream ah.
Sakit anu kapiatur, bawa sapa non carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana. Para lun anu kasuhun ninggalin di pamri hampurana katedak. Luhur sahur teka ukur, sabda anu teka ungang-ungang. Bilahi pisabilil hak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.